Besok nanti atau dibahas di ceramah jumaahan bapak-bapak ibu-ibu bener ahli wiridan jika abdi mah tepung jeung Allah mah gembok eta kuring. Cing teh bebengok maneh nyebutkeun tepung jeung Allah Nabi Musa wae teu sanggupeun. Aya cenah aya nama anu sanggupeun boro-boro tepung nelepon ka Allah teh. Nu beunghar dasina panjang jasna warna hideung dikopeah ongkoh bikin perjanjian 271 triliun dipaok ku si eta garong gede tapi tetap loba japa pengikutna aneh kuring bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usalli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Bismillah panjaluk catur pamoga carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kalbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejer dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min sulak nalaktak istren tanah stren duduh pak sareng rurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalimah syahadat lir janji sumpah hamulan calinci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ijing sila bingkok sinembah. Sejak husu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur di handap miwah di luhur. Mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugi ngocor ngagolontor ka junjunan urang sadaya contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Kabara tabi'in tabi'ah nu keukeuh pageuh nyakal sunah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana. Teunggut ku kalinduan, tegedak ku kaanginan, teluntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu Maha Agung, urang menta kanu Maha Kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Sabab nu ngaran hirup, tong ngarep-ngarep urang diajen batur, mun urang teu bisa ngajenan batur. Tongarap-ngarap urang dihargaan batur, lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tongarap-ngarap urang dihormat batur, lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma anu alus, nyatana jalma anu bisa silih ajenan eujeung batur. Naha cek ustad nyarita kitu, sabab kuring sakar. Yen kuring beda jeung batur. Dimana aya ustad merek ieu? Goreng-goreng mage ustad ma udeng na badak gamis na ngangsar sorban na gaple lamun kurumui depan ustad sok narangtung mustami tegil jeng sumping al-mukarom pan ka urang mau ongkoh ditutungwan tapi di hari-hari ke unaun sabab sabab sakabeng nungaran hirup urang lobak lalajo ku panon iya tapi tegagunakan panon batin. Sedangkan panon ieu mah panyakitna dua, hiji nunutan, kedua sare. Maruk teu cilaka jelema nunutan cilaka.
leos ke masjid nurek diasupkan nusarebu haitun nunutan angka hiji teka tempo koropak datang geblus nusaratus sigeng ku DKM HD cenamane infak aing kesadar juga aing sedih 100 nulapur datang ke imah ditanya ku pemajikan pak mana cenah keur beas dicabut tinggal 11.000 penehuleng harita keneh astagfirullahaladzim kunaon cing bapak istighfar wah mah cilaka sodakoh dianggap cilaka teu kunaon sok ngomong kang mak bapak teh kalepasan jurig tuh jurig di babawa bapak teh kasupkeun nu 1000 ari teh bapak nurutan ngadun geblus nu 100 kumaha ceuk pamajikan cicing maneh di dieu aing anu rek ka masjid deuk ka mana aing mamah deuk ka masjid deuk naon ngabongkar koropa kunaon eta nunutan naek deui penyakit panon sare poe jumaah geblus ka masjid nunutan kerek-kerek batur ngahotib si eta sare batur ngadoa si eta sare batur wiridan si eta sare bubar ti masjid si eta nu bakal ngocobrot di luar masjid teu hayang cenah jumaahan di Majalengka maha cinti ustad lagi sarasat cinti gagabah siapa dulu orang nyebut sesat dan tersesat kumaha cina jumahan abu khotib abu khutbah uri dan diri dan acan ditaruskan ke pun lance ke pakades cinti bener di dia ayah aliran sesat jumahan abu khotib abu khutbah cek sahajang cek si itu tong dianggap yang naha molor ti barang datang naon maksud kuring sare lain sare panon iya pak sare panon iya mah dasidik wajar datang peting tangtu tunuh kade jelema sok sare panon batina jelema nu sare panon batina benta kana kalakuan batur nyaho kana kagoreng patutan batur akrab jeung kate eucerkeun batur tapi si eta poekeun oncor teu wawuh kana kagoreng patutan diri sorangan sahingga dirina asa aing pang nyana asa aing pang bener batur dianggap saralah kabeh well ya matak nongaran hirup begerat telema namaru genah jadi kades genah kena jadi ustad asli pak matak bisi bapak harayang jadi kades entong wakal kena antek cenanu sanggupun uring mati bareto teboga cita-cita yang jadi kades nah ada rugi drogdog pak kades sambutan nah ayah panitia jumuda punten pak kades tila sambutan coba ke ustad dek sajam dek dua jam ya ngarepan balik tinggal gemo sarajan eta ge sok aya nyebutkeun Ustaz Gemo lah paduli teuing we. Matak nu ngaran hirup geura cicing dina porsi masing-masing. Anapun kahirupan bapa, kahirupan kuring sarua, bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge arah rosok, sok we geura ngararaku. Bapa keur kakeunaan ku daek panghulana di masjid keur ngelut bisa berbatur pan embung. Matak geura eureun nyaritakeun goreng patutna batur, hakikatna urang ge sok goreng patut jiga batur. Salah jeung bener milik urang geura eureun nyaritakeun salah batur da urang ge osok salah jiga batur matak jelema nu teu eureun nyaritakeun kasalahan batur siap-siap dirina disalahkeun ku batur matak nu kudu dijaga ku urang teh biwir ngaran-ngaran kahirupan cobaan ibu sumping ka dieu lamun tukang dagang neangan untung lamun tukang tani neangan hasil tari ibu bapa sumping ka dieu neangan naon habis dipincu habis di bawah lamun cek bapak sepakat yang cek ibu neangan ilmu di mana eta ilmu gerak tanyakan ke pak ustad nu deket ke bapak MUI al ilmu nur ari ilmu teh cahaya nu jadi pertanyaan geus kaoncoran acan urang ku ilmu urang urang jawab acan geus kaoncoran acan urang ku ilmu urang acan kabeh ge arapal ilmu tahajud bini unggal peuting hees kabeh ge arapal ilmu sedekah jeung infak tapi naha yatim miskin di arantep wae nyeun masjid 3 taun teu anggeus bae. Padahal arapal ilmu infak ilmu sedekah tapi naha eta nyeun masjid 3 taun teu anggeus bae. Artina karek nyaho kana sedekahna teu bisa ngaluarkeun infak jeung sedekahna. Bener. Cenah jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea eta teh ceuk agama tapi naha sakapeung boro-boro rakyat leutik ajengan ge pasea wae. 11 jeung 2 3 teu angeus-angeus usoli jeung teu usoli teu beres-beres kunut jeung teu kunut teu angeus-angeus nu akhirna teh sa RT masjid 2 eusina eueuh berarti lamun kitu ilmu teh di mana lapa dua atasimu bihablillahi jami'a teh di mana apalkeun ternyata kumaha ceuk hate masing-masing matak jelema anu hade jelema anu alus ku Allah bakal dipilih si eta bakal menang ilmu pangarti anu lega lamun hate geus cicing dina angka kakosongan ai kosong mah teu ngarasa boga nya ari urang boga naon geus sok bapa bapa baheula kaset ngalempereng koneng aya geus kolot aya nyebut kaset
Sabab urang mah pan geus robah, bu kideung jadi bodas, lembang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol, baheula mah orok eubeuntuan seuri lucu. Cobaan ayeuna nini-nini diapun tuh seuri da keung. Baheula bapa nuang sukro drok-drok drok-drok batak resep nu ngadengi, naha waos beres keneh. Ayeuna huntu unger hiji-hiji ngadar sukro ngadon mengbal di jero. Sakapeung mah huntu kateleng sukro kalua. Bisa bapak nolak karena urusan kolot, teu bisa. Tah ku sabab kitu ieu teh pelajaran hirup. Naon urang disombongkeun dina hirup, boro-boro mah harta, boro-boro bana, boro-boro pangkat, boro-boro jabatan. Awak bapak baheula keur ngora datang kolot, teu bisa nolak karena urusan kolot. Matak tong sarombong teuing keur ngarora teh atuh. Ya. Tuh. Maka hakikat kahirupan. Lamun lahir pasti jeung batin, lamun dunia pasti jeung akhirat, lamun luhur jeung handap, bener jeung salah, daek jeung kedul, alus jeung goreng, milik saha eta? Kabeh pada-pada mikaboga, matak gerak eureun lalajo kasalahan batur, bisa jadi urang leuwih salah batan batur. Da ayana Bang Emok teh teh nu salah mah lain rakyat. Saha nu salah? Hiji ustadna, dua kadesna, tilu kadusna, opat RT-na, lima RW-na. Kagenep jamaah pangaosanana. Palebah mana mah teu jeung salahna, kurumui pan rakyat datang ka kuring, cek ustad memanewian gaduh artos 1 juta luhurna, handapna 100 ribu, cek kuring teu gaduh, leos ka kades sarua teu boga, leos ka RW sarua teu aya, leos ka kadus sarua teu boga, beulenyeung ka jabah pangajian sami abdi keur butuh, eueuh deui iwati nu bageur, iwati barudak duaan mawa motor Beat. Ustad pedit, kades pedit, kadus pedit, jamaah pangajian paralit, nu bager iwati budak duaan. Rotok gini motor bi, ngariung ngelimaan, aremo gini. Tului narantung yin perjanjian, aku bersumpah dan berjanji, samupayar dina waktu bingguan. Najak ustad apa? Pernah nganyu kasih eta. Urang teu bisa nyalahkeun rakyat, pak. Temenang, haram, renten, riba, neraka. Teu bisa kitu nerangkeun neraka soal enteng, tapi solusi bikin perkara eta saha nu geus mampu nyiptakeun. Tuh di jalan-jalan maluk teu loba ayeuna kupu-kupu malam naker. Bisi bapa teu percaya milu geureuy ka urang. Anu datang nanti yang salapan peting geuning rok geus parono ka luhur yeuh KMC buuk di barereuman lamun kuring nolol teh om check in om gitu. Cing teh moal abdi mah ustad aduh cenah ustad mah wios atuh gratis da berkah orea. Ngarsok timbul pertanyaan kunaon ulama loba masjid naker pasantren loba tapi naha penyakit umat leuwih loba. Artina agama anu dicekelan ku urang can jadi solusi kana kahirupanan. Da kuring pernah bala kerja man perguruan tinggi ku dosen diwere tugas jug cenah bisi maneh hayang apal dorakana jeung dosana sampeurkeun ku maneh nyaan pa meleos ka tempat nu kitu cenah neng ka dieu jug langsung maneh om cenah check in ah moal teu boga duit nya cing geus sabaraha teh 500 cenah teh jam 8 bi ka jam 10 mahal geuning nya ah cing dengan ukur boga 150 ah atuh cenah moal di penginapan ah cing boro-boro ning belah kulon teh aya kebon buncis aya saung tadinya cicing loba ka sudon ngobrol pertanyaanna sakieu kunaon neng bet gawe di nu kieu sakitu pertanyaan da nyurulung saipanona lamun ibu ditanya ku salaki tuluy ibu celik berarti ibu boga beban anu gede teu bisa diomongkeun ieu ge ditanya kunaon neng bet damel di nu kieu nyurulung saipanona nama kejeng cerik tah cinta duit 200 ribu moal cina abdi memual nerima kena artos 200 ribu wirang dibere pertanyaan serupa gitu dipuihkan kukuring pertanyaan anak neng boga inung tegaduh gaduh bapak tegaduh berarti itu yatim piatu cinta boga salaki kabur tapi itu dan HPT ayah foto salaki nama tak abdi kadita direretan juga gak jadi dia. Nah jika itu nuli tukang kumisna teh rada ipis aetik. Cing teh kadieukeun fotona urang tempo da abdi sok panaosan teh kaditu ujing ka dia sugana aya di tu urang pangih. Naha salat bapa, zakat bapa, saum bapa tong jong teuing. Naon sebabna? Ngantep pamajikan anu bareto diantep jadi randa bodong artina teu diberesan ka KUA nu akhirna bingung kawin deui. Dikawinkeun ku KUA, dihujat KUA. Dikawinkeun setelah nikah sirih budak teh asup kana ka matak akhirna bingung si eta. Kecing teneng teh boga salaki gaduh. Gaduh budak dua berarti itu randa anak dua. C
cing ke sakola meureun sakola acing teh boga ijazah atuh ka pabrik-pabrik aduh cenah euy cep ustad geus teu apa ka pabrik jaman ayeuna ai sakola kudu luhur ai ka pabrik kudu nyogok kitu cenah pan cek si eta teuing heuh teuing bener ngan eta rarasakeun niku urang dieu pertanyakeun ku kuring teh dieu teu cinta aya kades aya apal neng yatim piatu uningan dipangpang malahan macana dina data dapodik daya sensus penduduk uningan cinta neng yatim piatu uningan cinta osok kades barang bere hampura jawaban anopat peledak asa dibintar guludung nih muntur kampanye jika nuheh terus jadi mau wadul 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 itu kenapa kades hampura itu kurang seksi itu kurang oke jiji cingga ayah ajengan ustadz diditu nusuk ceramah seru pabalatak cenah ding cingga apalun kak neng yatim piatu uningan osok cingga barang berek kak neng sarwana ustadz diukur bisa ngadalil aja ngadalil no pugu mau ukur menting ke diri sorangan hampura tatok kasih gendalin cekurang cek si itu orang oke wah dipikir-pikir kuat asa ngecedot ke orang cingga ayat itu RT RW kadusa osok barang berek kak neng pan yatim piatu eh kumahwa dunungan anak gitu cingga ayah jamaah pengajian anu malam jumaah yasinan tuluy solawatan seueur nu berjanjian seueur nu tahlilan seueur anu maca sapinah seueur cingga osok barang bere ka neng pan apaleun neng yatim piatu neh waradul gede hampura hampura lain ceuk urang ceuk si itu ternyata bahasa kuring mimiti paingan si eta betah genah cicing dina salah bisa jadi urang teu nemongkeun benerna bener ya coba lamun ieu hadir aya 500 jelema dina pangajian ieu ngaluarkeun tong gede pak 20.000 saurang 2 dikali 5 geus sabarahaeun anterkeun belikeun kana beas tah yatim tah miskin ladang pangajian teh aya berkah naon buktina itu si itu teu dahar jadi dahar itu si itu teu boga beas jadi boga beas inilah makna pangajian sebenarnya pangajian ki mah enteng teuing batur ge bisaeun son sistem tagogeun ustad hadirkeun jamaah datangkeun beres naon hasilna kitu euy pan ditanya teh engke teh ibu-ibu teh ditanya ku salaki di mana bieu pangaosan sa ustadna kana gerhana na TikTok kumaha eta si eta ceramahna kitu we sarua eta bener ngan nyarek salah jeung telat di bapana kalakana mah handoraka geus jadi pangajian teh hanya sebatas kitu gitu tidak ada tindak lanjut anu leuwih padahal ustad kiai ajengan santri ieu teh warasatul anbiya pewaris para nabi maka kuring rada era lamun disebut ustad naha ustad kiai ajengan disebut warasatul anbiya pelebah warasatul anbiya pelebah mana geus sadar kana awak masing-masing urang teh lain hate nabi mah geus sok urang toong akhlak nabi kurmoy eh tetangga ya rasul aya korma korma dipetik dibikeun ya rasul aya lauk lauk disair dibikeun cobaan bapak lamun aya buah hareupeun imah geuning aya tetangga mang aya buah kumaha cik bapak can asak bari ustad teh teh atau kuring geus sarua di lemur teh ngadamel saung handapna balong lumayan rada gede brek we sakintal lauk teh di usian nepi ka detik ayeuna mungkas semahan naha semah teh aya musuh kalah capek abdi kuring anu melakan si eta anu ngadahar pangkat ajengan berarti warasatul anbiya teh di mana mata geura sadar kana awak masing-masing bahwa urang lain hate-hate nabi jadi kuring make calana biasa baju biasa ngomong ge ngomong biasa sabab kuring manusia biasa lain manusia luar biasa padahal sumping ka dieu teu kudu diugung-ugung teuing teu kedah tekedah bapak al-mukarram ustad nana gerhana tekedah era disebut al-mukarram ay al-mukarram teh yang mulia menya yang mulia salat subuh kaberana menya yang mulia nu yatim diantep menya yang mulia nu miskin diantep sedengkeun Nabi Muhammad banungan ku ibu jeung ku bapa eueuh masjid nu teu beres eueuh yatim nu teu katulungan eueuh miskin nu teu kabantu saha eta nabi urang junjunan urang bener ya apa Nabi Muhammad bumi nage ukur 4 x 6 meter saga jelengen tapi nyeun masjid Masjid Nabawi itulah artos Kangjeng Nabi berarti Nabi teh beunghar ngan katempu miskin ari umat nama miskin ngan sok beunghar tapi ka teu boga kongkorong tapi di kongkorong wada kongkorong mah tina lajada ladang tina COD ode eclok pe geuning hese sedika busuratan Nabi Muhammad 1 tahun kurban 60 onta pangneangan
ngajalankeun sesama jalengka saha anu pangbeungharna sanggupeun teu kurban nepi ka 60 sapi cantang tuh mah. Di urang mah pang sapi hiji ku tujuhan nih. Walahan mah disusul tepus engke teh lamun urang kurban hiji sapi ku tujuhan tenang di cukang Suratul Mustaqim bakal selamat. Cing teu naon selametna numpak kana eta sapi boro-boro di akhirat di dunya pecahkan sapi hiji tumpakan ku tujuhan rumangieung mah. Ya ari heueuh. Nu paling faur eta nu kurban ku doma terus ditumpakan. Deuh. Mau teu babadug jeung ka ditu ka dieu. Nu datang ka Allah lain sapina, nu datang ka Allah lain makhlukna, nu datang ka Allah bentuk kepatuhan jeung kataatan bapa ka pangeranna. Inilah maknana. Nabi sataun kurban 60 onta, tapi naha bumi eta opat ka geuneuh. Nabi nyian masjid punya lira tapi imah butut. Cobaan ieu umatna nu sok ngomong sunah Rasul, mun bapa boga duit 500 juta imah butut masjid butut. Kira-kira deuk nyian milih imah deuk milih nyian masjid? No balik, Pak. Mun boga duit 500 juta imah butut masjid butut. Kira-kira ieu urang deuk milih nyian imah deuk milih nyian masjid? Taruas hate na ya. Geratanya ka awak kuring eta ke teu cucungit maneh. Abdi, lamun abdi boga duit 500 juta imah butut masjid butut. Mana rek pangheulana dibangun ku abdi? Sok teguh ku bapa. Mana? Tuh, nya geus doraka nya suudon. Nya jiga nama abdi ge sarua ka kades imah. Naha? Sabab hukum alam poe ayeuna jaman Nabi jelema beramal dialah orang nu dihormat. Poe ayeuna jelema berharta dialah orang nu dihormat. Jelema miskin alus kalakuan teuh Pak bakal dihina. Jelema bejat sekalipun kalakuanana tapi beunghar tetep bakal loba pengikutna. Well, bener lur. Anu miskin alus akhlakna teuh koropak leungit masih eta nu dituding. Nu beunghar dasina panjang jasna warna hideung dikopeah ongkoh bikin perjanjian 271 triliun dipaok ku si eta garong gede tapi tetap loba japa pengikutna aneh kuring teh bener matak paingan peena jelema ngiblatna kana harta bongan kabeh jelema ngahargaan kana harta. Saladar euy. Sandial atuh da. Moga jeung kudu alus kukuk, alus tabog, hade gogobrog kitu Pak. Maka padahal hakikat harta gedong sigrong mobil mewah sama lega. Nah, udah disombongkeun. Nah, gedong sigrong mobil mewah sama lega, gedong sigrong balik mah anggar kana nyarang kedong. Sawah lega anger dikubur mah di sawah batur eta ge di antara wakaf bari hanapeun kebon awi. Baju ieu warna-warni bari pararahal apal abdi ge ibu marahal anyar kamari pan meulina ge. Nah, ada waktu balik mah ukur boeh warna bodas. Naon nu disombongkeun dina hirup naon? Matak jelema pinter lantaran aya nu bodoh. Jelema beunghar lantaran aya si miskin, pejabat lantaran ayana rakyat. Jelema pinter lain kudu nyalahkeun jelema bodoh, tapi tembongkeun tugas jelema pinter oncoran jelema bodoh. Tapi kanyataan jelema pinter ngaledek nu bodoh, deuk ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belegu ge bisa. Ieu ceramah da kahartieun bi ada ungut-ungutan. Ah, kira-kira tunuh balik teuna teh. Apan disebut pinter teh kudu bodoh, Pak? Data mungkin orang disebut pinter tanpa ayah hirup si bodoh. Matak tugas jelema pinter gera nuhun kanu bodoh. Ku cara lain nuhun manegis bodoh ngaledek kata nuhun kanu bodoh maknana gera oncoran kahirupan si bodoh. Jelema beunghar disebut beunghar lantaran si miskin. Matak jelema beunghar kudu loba nuhun kanu miskin. Ku cara nulung nu butuh nalang nu susah ngajahit anu teuteuleum mira oncor kanu poek ngahudangkeun anu labuh. Ieu makna ibadah kanu beunghar mah ku harta bantuan si miskin tulungan si yatim. Masjid ladang ceramah ieu moal sataun Pak sabulan beset bakal angus. Lamun ngalar ti kabeh. Bari Bandungan pakades nu miskin mah aduh jasana ge gede. Lamun aya nu maot panghalana nyokot pacul nyeun kuburan. Lamun aya nu maot panghalana nyokot pasaran. Tahlil 100 poe nu miskin mah tara eureun. Tahlil rehaben.
Asli itu pak, matak di dia lamun aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, naot nu beunghar bikeun paculna juga kitu nyen sorangan. Tuh kitu aya pasaran gara gubug ku sorangan, tak aya boeh muntel ku sorangan. Artina jelema butuh ku batur sanajan batur salah, tong sok ditempo salahna, sabab itu jelema urang jelema, jelema mah teu cicing dina hiji darajat anu sarua. Bapak kayak lalajo kuring, ayana jaket, kaos, celana biasa, kan tong diomong ke. Ulah bubar ti di. Nah, ya ustaz kitu, ye. Kalah namahan kagorengan. Cicing heula. Jelema teh cicing dina hiji darajat. Poe ayeuna, bulan ayeuna, taun ayeuna, kuring wujud bentuk sarupa kieu. Bisa jadi taun hareup mah digamis, diudeng, disorban, make tas bae. Tingali we. Ngan yakin hayu pulang deui ku pakades, insyaallah bakal gujrud. Allah, Allah. Inilah nilai jelema, matak persetan lamun jelema hayang ditilai ku jelema. Talung kene dihina ku batur urang ceurik hareupeun Allah daripada urang dipuji urang seserian tapi nungkang nongong ti Gusti Allah. Cicing cicing rada hese. Talung dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah urang ceurik hareupeun Allah daripada disanjung dipuja-puja urang nungkang nongong ti Gusti Allah. Matak hakikat dihina, diledek, dicaci, dimaki, lalajoan ceuk hikmahna. Mun ibu lalajo cangkang, dihina, diledek, dicaci, dimaki, nyeri hate. Kadang-kadang hayang ngalawan, tapi lalajoan secara eusi disebut hikmah, justru ibu bakal untung diledek batur dihina batur, naon sababna aya dosa na awak bapa, aya dosa na awak ibu, nu teu bisa dipupus ku salat, ku zakat, ku saum jeung ku ibadah haji, bisa jadi alat mupusna ku diledek batur. Padahal bubar teh dieu wayahna yeuh, bisa aya nu bisi pengalaman dihina batur, diledek batur, difitnah batur, kudu yes. Lamun ke jeung yes, Allah dek mupus dosa urang beres benernya banyak dan nupang gede amal nama diantara urang sanes ustad tah pak kades nupang gede amal nanti pak kades kuring manya ge ustad bareng bere ka yatim paling luhurna 50 handapna 20 panai kades maku program nagara kumpulkan rakyat mana anu teu mampu perjuangkan BLT na kadang eta kajadian di rakyat anu menang jeung teu menang teu kudu sirik ku harta batur geuning itu burung gerde awak jeung aya anu leuwih parah jelema beunghar tapi ka protes kades cing eucreum jadi kades teh kunaon da magi hayang menang BLT yeay kongkorong panjang gengge boga sawah lega gedong sigrong mobil mewah nepi ka teu kabagian BLT protes jelema kieu ngaranna teu bersyukur tina kabeunghar justru kudu wirang lamun jelema beunghar kabere datang ka kades protes des kitu hampura urang mah lain teu narima ngan piraku mate pansidik jelema boga lain deuk sombong gedong sigrong mobil mewah sawah lega kongkorong boga batur corona 2 tahun mah mah teu ngajual satapak hayam-hayam acan era des lamun kabagian wayahna des tadi dipulangkeun pangmikeunkeun kana hak nu sabenerna tuh aya tatangga manu yatim teu kabagian pangmikeunkeun des hak mah bikeun ka ditu eta jelema beunghar nu bersyukur mah kan nyaga keprok dah awal di dia tenuk itu teh asli pak mata nu ngaran hirup gerasa kurang cicing dina angka kakosong jelema nu kosong boro-boro ti kiai boro-boro ti santri boro-boro ti ajenan boro-boro ti ulama anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikun jelema nu kosong hatenya kan lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu moal bisa narima kana pangarti batur moal bisa narima kana kemajuan batur hate bakal malang yah yeah, ceramah kitu aing ge bisa teu naon ge nungguan urang lain ku bengok sia urang ngarasa kosong ngarasa Cik Umar bin Khattab tingkatan ilmu ayat 3 hiji jelema nu karek wawuh kana ilmu dua jelema nu geus bisa nyicikeun ilmu katilu jelema geus bisa ngamalkeun ilmu lamun jelema karek wawuh kana ilmu cai kolomeran dianggap lautan sehingga amal leutik asa panggedena wani nyalahkeun batur da karek wawuh kana ilmuna hiji amaran bae lagi lirik barat rumah tangga ibu lah keur anyaran kumaha tak keur anyaran aya pipa seaweun geuning yang dipendem ka jeung jerawat rentul cobi ayeuna cobi wah pak eueuh pipa seaweun jadi cokelan diomongeun baheula mah pan rumah tangga karek saminggu mah duh asa pang ieuhna moal aya carogi nu pang jujurna iwal ti carogi abdi rumah tangga karek saminggu antosan 2 tahun jujur leungit geus debul datang
Matak nongaran hirup teh jelema nu karek wau kana ilmu asa aing pang akangna, asa aing pang nyana, asa aing pang benerna, asa aing pang masagina, saingga omongan teh nyalahkeun weujeung nyalahkeun. Beda deui jeung jelema nu geus bisa nyicikeun ilmu bakal boga anggapan batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih keren batan urang, batur leuwih mulia batan urang, saingga ilmuna nuntut kana dirina supaya mampu ngahargaan ka sasama hirupna. Dua. Katilu jelema nu bisa ngamalkeun ilmu, jelema nu bisa ngamalkeun ilmu mah geus peureum kana dosana batur, geus peureum kana kasalahan batur, bakal noong jeung beunta kana kagoreng patutan sorangan. Jadi ilmuna dipake lain ngomean batur, tapi ilmu dipake ngomean awak sorangan. Well, tah. Cobi urang ilmu pake ngomean batur wae. Iraha de ngomean awak urang. Dina salat ada urang mah dina salat geus loba ancur tuh. Aban cek ulama muntan nabi ge salat dibagi opat, hiji salat syariat, dua salat tarekat, telu salat hakikat, lima opat salat makrifat. Salat secara syariat bacaan, gerakan, waktu, salat subuh dua rakaat, aya ruku, aya sujud, aya tahiyat. Ieu teh disebut salat syariat, kabeh ge akur kitu. Bapak dua rakaat, abdi dua rakaat, bapak takbir, abdi takbir, bapak ruku, abdi ruku. Eta teh salat syariat. Naon atuh torekatna tina salat? Torekatna tina salat, gerakan salat dibawa kana laku lampah sanggeus salat. Eukeur salat geuning tungkul, artina torekatna jelema kudu tungkul dina kahirupan, artina nembokeun tawadhu hirup. Cikan urang geus salat aya bijil tawadhu. Nih. Ditanya ku batur ge teh mana, Bang? Masjid. Geus leungit euy tawadhu teh. Bener teu, Pak? Berarti geus leungit torekat, ai torekat teh cara jalan, jalan Kangjeng Nabi sanggeus salat jiwana hadir. Cing urang keur salat hadir teu jiwa. Allahu Akbar, gebret hujan. Pan ingat kana sasampaya. Berarti salat urang teh pas syariat, torekat mah can datang-datang nepi leutik ayeuna. Kuring geus sarua, matak daripada ngomean ibadah batur salat batur, hayu urang ngomean salat urang. Sabab urusan batur eukeur batur, urusan urang eukeur urang. Batur dihisab Allah, urang ge dihisab Allah. Tong silih hisab antara urang jeung urang. Lemening oge tepungan engke hisaban hareupeun Allah rasa benerna. Jigah katempo bener tapi salah, jigah katempo salah tapi bener. Matak jelema teu boga hak. Saeutik-eutik acan pikeun nyalahkeun batur. Cicing rada ngahuleng sararea ieu. Salat secara korek. Kedua, bacaan salat sakitu alusna inni wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Alus eta bacaan alus, bawa kana laku lampah sanggeus salat. Sing alus ge biwir. Matak lamun aya jelema salatna alus tapi laku lampahna goreng, biwirna loba nganjadi hatekeun batur, salat nu mana nu keur dipigawe? Ia bacaan anak ge alus wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard, artina alus eta bacaan kudu jadi nembongkeun sifat hirup sing alus ia ucapan. Rada hese sami adi matak lamun hararese hayu atuh urang diajar deui diajar matak eueuh jelema nu ngaran ahli eueuh tuh dina bacaan tuluy geuning aya ruku. Lamun bapak ini ke Jepang, urang Jepang osok ruku, lamun kurumwe ya pejabat aya tawa RT atawa rakyat. Kali kata garobae, hei. Saya direngkuhkeun ka handap teh naon? Ngahargaan batur. Geus acan urang salat bisa ngahargaan batur. Lah, ambura di masjid ge awak ngahiji, tapi hate can bisa ngahiji. Lamun awak ngahiji, hate teh ngahiji, bubar ti masjid salat batur diomongkeun. Urang mah anjir tadi cenah euy salat jeung utek-utekan. Atuh bae we. Berarti saya teh keur salat teh kieu ka batur. Lain hak urang lalajo ibadah batur, lain hak urang. Mata kerasa urang kosong ieu hareup hirup teh urang kosong teh hate ngarah bisa narima kana papatah eujeung tituah nu seje. Tuluy geuning salat teh aya assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Naon tamaknana? Katuhu simbol kaalusan, kenca simbol kagorengan. Katuhu malaikat, kenca setan. Awak bapak sadar teu kadang-kadang jadi malaikat, kadang-kadang jadi setan. Bapak keur jadi malaikat kumaha ngomong ka pamajikan, moal aya nu panggeulisna ratu aa bojo aa. Keur jadi malaikat gredeg pasea bagong deuh. Ternyata pa malaikat jeung setan teh paguluwota atuh jeung awak urang. Heuh nya.
Nalika bapak tayana yeukeur pengajian itu kerja dari malaikat ya. Bubar weh dieu teuing. Apa? Ya kuring ceramah keur jadi malaikat. Beres ceramah, wallahu a'lam. Paingan fungsina a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Abdi nyalindung tina panggodaan setan anu dilaknat. Kudu tuluy urang nyalindung ti Allah teh. Naon sababna? Jelema kedul digoda ku kedulna, jelema daek digoda ku daekna. Jelema kedul digoda ku ngeludna, ngarah betah cicing dina kedul, jelema daek ge digoda ku ujugna. Sarua dorapan. Entah kening tu saatik. Petewek tahajud tak? Nawan etak. Kemari taraweh kare kedua poe. Alhamdulillah taraweh kedua lancar. Katilu kaopat les awuh di masjid. Nawan etak digoda kudaik. Santunan kepakir jeung miskin teperengkelan leungeun. Cintaku kunaon ibu. Ieu cenah geus ngajingjing beas kanggo yatim. Nawan etak ngaranna. Serap saeutik cinta kunaon bapak serak ngau sholawat serang Quran sawawangi naon eta ngaranna iblis teh pinter pak ibadahna geus leuwih ti bapak tahajudna unggal peuting duhana unggal poe Quranna katalar hadisna ka aji ka masjidna ge lekat tapi iblis hiji panyakitna ana khairum minhum kami leuwih atus leuwih alus batan marane jadi iblis mah saeutik panyakitna teh sombong. Nu paling baur urang ajun teu unggal peuting duha teu unggal poe maca Quran boro-boro kana hadis teu penting ngarti ka masjid jarang aya sombong diheulakeun boa-boa iblis guguru ti urang diusir matak nu paling hese diteleungitkeun tina diri kasombongan hirup nya aneh tuh di luhur aya pejabat jarani pejabat teh kusaha pak ku rakyat. Da kamari lamun rakyat eureun nyoblos ngarek jadi naon sih eta? Mata kahayang teh atuh pejabat teh ngalalarti nguteuk atuh nguteuk, cucurit maneh jadi teh pan dicoblos ku rakyat. Mata geus jadi teh tong genah teh dina kursi teh atuh ka rakyat. Tapi bener ya? Ari heueuh. Toong atuh Umar bin Khattab jadi pejabat, aduh, unggal peuting jam 11 teh. Indit-inditan mangul gandum 60 kilo, lempang 60 kilo, didengikeun bisi aya jelema ngajerit, ditanya kunaon anjeun, eta beuteung make jeung disada, nakukuru bukan lapar, dibuka teh batu badi dia dibuntel ku samping batu nahan lapar, nyegruk Umar bin Khattab, dosa keur aing salaku pamimpin nepi ka aya rakyat aing nu kalaparan, kela ceuk Umar tetah aya gandum 60 kilo, jug rasa ngukeun, jug rasa dahar, jug rasa seubeuhan. Cek eta jelema saha anjeun tong hayang apa moga hade nya khalifah jaman barat mah nganturkeun barang bere karya teh jam 11 peuting naha ngarah eueuh nu nanya cobi nu ayeuna keur usum kampanye ge geuning duit 100.000 beas 2 kilo minyak weh saparapat. Nah ustad apa panitipna di abdi sia teh asli pak. Tapi kan ini teh bingung naha dibagikeun kitu ka rakyat ayo rakyat bareng 5 bulan samemeh pencoblosan poho deui pas nu dicoblos teh saha can barang bere teh aya di toko aya si Komeng da jadi si Komeng si Komeng teh ngamodal naon-naon ukur foto dikieukeun si itu nu beak sawahna si itu nu ngajual imahna si itu nu ngajual mobilna nu jadi si Komeng ngan ayana teh aya beja jeung carita di Cisarua cenah si eta si itu nu teu jadi teh malah haben we kitu hareupeun rumah sakit teh coblos ka handap kolor partai ka luhur make baligo gede tuluy coblos ari abdi pangih langsung pangajian ti Cimahi pan deukeut ka Cisarua wah cing teh dosa urang naha mah geujeung dosa dititipan mah tadi duit 100 beas 2 kilo minyak saparapat cing teh kumaha carana ngabubarkeun ieu dosa adreg nega demi luan api-api kampanye. Si eta keur diharut abdi di tukang coblos bae Allah rakyat mah teh coblos nah da pas sapoe dibawa ke rumah sakit abdi dianggap nu gelo duaan copot ku bapa hikmah jeung kasimpulan kunaon si eta bet edan kunaon si eta stres kunaon si eta gelo melaan kahayang teu narima kana takdir. Padahal ngaran takdir, pakades ke takdir hayang nama hayang jadi dewan, hayang nama hayang jadi pejabat nu leuwih luhur,
tapi gening takdirna kudu jadi kades, 1000 jelema ngahalangan ka pakades ulah jadi kades, pun payakun takdir Allah kudu jadi kades, saha jelema nu bisa ngahalangan kana pun payakun Allah. Tah paena ge Pak, Bapak teh boga pelajaran, kuring baju biasa, calana biasa, ngomong-ngomong biasa, gening takdir Allah mah sajawa barat ka kurilingan Pak, heuceuk batur jadi mubalig padahal teh hayang. Matak baju kiki itu kutu hayang. Bisi Bapak hayang pek, merek. Saya nak beres tadi ke Sumedang juga itu kan itu. Tak kuah Bapak ceramah ngawakilan gerhana gitu. Insya Allah, mustahil bubar. Panitia ngamuk. Nah, dah lain tak. Matak hati kudu kosong ulah panas ku takdir batur. Tongka seret ku harta batur. Entongka duruk ku milik batur. Nyapekan hirup sorangan. Batur nyen gedong urang nyeri huluna, batur meuli mobil urang meratuk angena, batur meuli sawah urang ka rumah sakitna, batur beli motor modar si eta. Kunaon hate teu kosong dieusian ku panyakit panas barana. Bener. Matak cek urang mah geus lah tong loba bebela teuing kana kahayang capek. Nu hajat kunaon nu hajat sok riweuh heudeuh di urang mah melanting kahayang. Lamun Bapak nyunatan cukup we budak bawa ka tuka dokter bayar 1,5 juta balikna mangmeulikeun cocoan beres moal mata liyeun pan ieu mah putingna wayang golek kurangna bajido timbah dangdut ongkoh pangaosan 7 poe 7 puting ustada 7an kali amplopna 1 jutaan geus 7 juta wayang golek 60 juta candang lut 40 juta 100 juta nah da bubar hajat jebleh di masjid. Bericuriki Allah lebih ke kieu-kieu teuing takdir teh eta kuring di salat asar teh kunaon bah geus cenah bubar hajat geus hutang takdir lain takdir lebok kahayang da ngaran takdir mah teu bisa dipaksakeun ku kahayang ngaran takdir mah kareteg hate nu dikun payakunkeun ku Gusti Allah bener teu Pak sok ayeuna ya kieu we abdi aing ngaran-ngaran geus takdir mah toong na YouTube toong na TikTok baju abdi kieu calana abdi kieu naha teu hayang kieu gawe di nagara eukeur gaji meunang teu hayang abdi mah ke jeung leos ka Majalengka leos ka Sumedang leos ka Padalarang leos ka Banten teu hayang tapi naha atuh dijalankeun ngaran takdir teu bisa ditolak jeung ngaran takdir teu bisa dipikah hayang bisi Bapak RT hayang sok anjing mah anggean robah gamis udeng tasbe. Aduh ibu nyebut ustad ke RT kumah cek ibu aduh RT anyar tobat ayah nungulem oh. Da lain tak mata tong ngewa kana takdir batur Bapak geboga takdir anu can apal ko isuk naon nu bakal kajadian ka awak Bapak bener Pak genah kosong hati itu sebenarnya dan ya lo yang harapan perbedaan kosong hati ayah NU, ayah Persis, ayah Muhammadiyah ayah orang NU, tuluikan ku cara NU ayah orang Persis, tuluikan ku cara Persis ayah orang Muhammadiyah, lajengkan ku cara Muhammadiyah tekudu asa aing pang akang na, tekudu asa aing pang alus na buktikan dina gawe ka pangeran agama lain alat perdebatan, tapi agama alat pagawean haben debat, naon menang na tapi alus gawe na iya nu bakal dibere nilai ku Gusti Allah na mata kurama tekudu neangan kagorengan tekudu neangan perdebatan pigawe agama maku masing-masing baik kartos ya aku naon atuh di Indonesia lo bepisan perbedaan wajah ini Indonesia cek Presiden Soekarno jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi maksudnya Islam nu urang agama nu urang budaya ge kudu nembongkeun budaya urang nah bisa Bapak nembongkeun budaya Arab de moal bisa di Arab mah deueuh pupujian di masjid eueuh oh. Di Majalengka mapan aya eling aki-aki geuning eling eling umat sebenarnya genep teh muslimin muslimat hayu urang berjahat les eueuh dambikna butut pan anu di masjid geuning teh prepet prepet maah salat subuh ayeuna setengah genep maghrib juk ini karat aya pupujian eueuh naha pupujian budaya urang lain budaya Arab. Bapak ngapalkeun sifat wajib Allah nu 20 dina masjid anu leutik baheula ngajarkeun murid wujud dinyanyikeun wujud kidamba komohola lil hawadi isi kiamu binat wahdaniyat
akur nyanadana teh cimaung Majalengka akur nada naha ngiblat ka hiji guru ti NU Nahdlatul Ulama kitu metodena eta kuring kitu cimaung sarua nada kitu teu diganti-ganti beda Tasik Garut Cianjur geus beda maca selawat ge bareda di Tasik jadi es lilin Allahumma sholli ala Muhammad Tasik aya di Bandung mah teu kuring lain kitu da jadi teh es lilin mah ceceul leos ka Garut jadi aya alok salatun ho ho salamu ho ho ala toha rasulil ha ha boleh yang dari ke daerah Cianjur tadi Cianjur jadi hoak sholatullah salamullah Allah toha rasulillah tilu wilayah tilu cara tekudu pasiaku cara hakikat sarua mau dibaca sholawat kene nama kejeng kudu atil tanuk masyaan wae batu bener bapak asal tahlil Bandungan lamun aya nu maot nyeluan tahlil. Tilu cara tahlil di Indonesia. Nu tungkul, nu ngegideug, nu muih. Aya nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deuk dahar. Sabareun bari ka karbakan weh. Aya oge nu anu tahlil bari ngegideug, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cing emang naha teu tungkul, tempo cenah kumaneh nu tungkul madon sare. Jadi emang digudag-gideug marah teu sare. Aya deun nu paling taur numuy Pak illallah illallah sajam satengah lur teteh tahlil sajam satengah nada bubar tahlil teh dahar acan kolok-kolok ge geger ranyai da isukna teh atuh dibahas dina ceramah jumaahan bapak-bapak ibu-ibu bener ahli wirid dan jiga abdi tepung jeung Allah mah kebog eta kuring cing teh bebengok maneh nyebutkeun tepung jeung Allah Nabi Musa wae teu sanggupeun aya cenah aya mah anu sanggupeun boro-boro tepung nelepon ka Allah teh ya lo kapan channel Idul Fitri Jumaah asal liur si Eta ih cing para penta itu nomor HP Allah itu kurang mah doa beak lingkar bebeakan si Eta mencelam cek nelfon disangkana urin Prabowo Allah tanya ayah no gaduh nomor HP Allah nah di zaman ayah na asal liur asal parara weh bapak-bapak ibu-ibu bener tepung jeung Allah cinta kumaha bentuk Allah tuh wah cenah ranyang buat dianggap kicak-kicak gitu Nabi Musa wae teu sanggupeun tepung jeung Allah Gusti abdi hoyong ninggal gambaran salira Gusti cek Allah gerak tempo tu panon poe serap Gusti anjeun nempo ciptaan kami nyebut serap komo anjeun tepung jeung kami nah si eta tepung jeung Allah komo nelepon Allah biasa para ragu teu kudu pasea tungkul gideg jeung muter toong aya kebersamaanana nu dibaca mah tetep la ilaha illallah paingan atuh datang Ramadan kamari ieu teh pendidikan keur urang beres Ramadan sabulan campleng diajar nahan lapar jeung dahaga datang Idul Fitri petingna geuning Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd budak ngora geus capek nuhuleng budak ngora sarare sokot nih teku abah Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah ilah napas ponok itu panjang kan eh etah ha ilallah makanya jangan etah matak bapak no, bapak-bapak ngadamping budak ora barengan tah bapak ibadah ya capek nah sok duaan koroyoh lain kalau kesini genggeruh genuai teu kudu urusan nada Pak Abah nadana Allah Hu Akbar Allah Hu Akbar Allah budak ora Allahu Akbar Allahu Akbar Allah teu kudu urusan nada nu penting aya makna nu sarua Allahu Akbar Allah nu Maha Agung Idul Fitri kembali ke kembali kepada kesucian lamun bener ibu suci bapak suci kuring suci hayu urang Allahu Akbar Allahu Akbar maknana Allah nu Maha Agung artina kasombongan tong dikukut. Lamun Idul Fitri geus sombong anger tah teuing Allahu Akbar nu mana dibaca. Pan Allahu Akbar mah Allah nu Maha Agung Pak. Leres artina eta
Allahu Akbar teh Allah nu agung, berarti nu agung teh adalah Allah. Ayo urang boga keagungan Allah. Kades ukur 6 tahun. Ustaz keur dipercaya. Ngora keur umur 40 kahana. Isad 50, 70, 60. Aduh, lembang geus digusur. Panon geus ruam. Panyakit geus rada datang. Matak manfaatkeun cek Nabi teh usia keur ngora samemeh datang waktuna kolot. Nya. Sakades kan 6 tahun. Ayo nakir digodok di DPR cenah jadi 8 tahun ya mudah-mudahan ya tuh jadi nah capek kudu pepolitikan wae antep hayangnya hayang jadi kadesa umur-umur juga wae kaya juga udah kahirupan matolong kada jadi rakyat biasa tematak liur tematak jangar mau ngamuk gajah mata nukur di singgerepan kusaha kuka ades matak lemong ayah di dia mau ngamuk gajah mata urang mah rakyat urang balik antep wae maruk tuh capek jadi pemimpin. Jadi ustaz, ulah hayang-hayang teuing ripuh. Asli mah. Omong ustaz viral. Capek beger wae hese. Ngebonceng awewe gujur dulu ustaz nana ngebonceng awewe. Mata kada begentos ku ngebonceng doma. Anger digujurkeun tuh geuning hirup mah. Mata teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dimung-mung, kulak canggeum bag jadi rikun payakun milik Allah Maha Kuasa. Mata tarimakeun kana takdir masih. Allahu Akbar, Allah Numa Agung, kembali kepada kesucian, ngaku diri yang Allah Numa Agung, urang mah teboga naon-naon, tewala kaya, teboga naon-naon, la haula wala quwata illa billah. Baran kamar teh, Pak Kades teh nyalon, jeung lain, alamun aya opat calon, nutang tu menang teh hiji, ta iya kun payo kun teh nu hiji, atuh nu tilu, sarua nu terbaik, eleh nu terbaik, menang ge nu terbaik, buktikeun anu eleh jeung nu menang, kade bisi menang hareupeun manusa, ere hareupeun Allah. Pak Kades menang nya. Ari ibu bapa dek nagih janji kanu eleh kanu menang. No bener ya. Ari ibu dek nagih janji nalika kampanye dek kanu eleh dek kanu menang. Kanu menang. Coba nu eleh tagih. Maneh teh bae lakur kampanye deuk anu kemacetna eleh apan keuh. Beres. Tapi anu menang hisabanna. Matak lamun teu bisa ngabuktikeun janji ka rakyatna salila 6 taun, hareupeun Allah bisa jadi Pak Kades teh eleh. Anu eleh justru menang. Matak hirup mah tong hayang-hayang teuing tong mung-mung dijadikeun anak ku Allah, dielehkeun anak ge ku Gusti. Prabowo menang, kusaha tadi menangkeun. Teu kudu riweuh. Nu Amis tong asa pang Amisna, nu Prabowo ulah asa pang Prabowona, nu Ganjar ulah asa pang Ganjarna. Anger ibu maot mah Prabowo moal datang. Sugan telepon ku pendukung Prabowo gitu. Presiden, sekarang ada yang meninggal, tolong dong pang tahlilkeun. Pasti jawabanana, seurieu. Tapi coba Pak Kades aya nu maot geus tetangga pang tahlilkeun pasti jawabanna oke gas. Mata cek urang mah hargaan mah nu deukeut lain nu jauh ka ustad ge tong dihargaan teuing nu jauh mah entong. Ya kuring tong dihargaan kuring mah orang Cimaung datang ka DG jadi ulem do dibayar. Hargaan mah ustad nu deukeut. Nah, mata al-mukarom sajati, al-mukarom nu bener ustad setempat. Bener tuh, Pak. Ayo ustad nu jauh di ugung-ugung, ayo ustad nu deket nyebut nage, ya inget amin cinta sahaya ibu nu ngawas na ustad kukut we, buat dianggap anak emek ustad cinta musok gitu al-mukarum nu sebenar matah ustad nu deket, lain nu jauh mang matah bubara ti dia entong sok ngebanding-banding ke nu jauh aja nu deket sarua kadang-kadang pengamalan mah nu jauh aja nu deket teh mulia kene anu deket katimbang anu jauh cobaan yang kayak abdi ulem tong diongkosan datang mah penyakit hati nasu udon tiap lagi balik itu nang gitu gini penyakit hati ya nyebutkan mawar. Tuh Allahu Akbar teh maknana Allah Numa Agung berarti kasombongan tapi gue inilah Idul Fitri kembali kepada kesucian lengitkan kasombongan hirup hiji dua la ilaha illallah teu aya di pangeran aing Allah teu aya nu ngajadikeun aing Allah teu aya nu ngabisakeun aing Allah teu aya nu mintarkeun aing Allah teu aya nu ngawujudkeun aing Allah teu aya nu sagala-galana aing Allah bapa hadir ka dieu izin Allah kuring ceramah di dieu izin Allah dururug hujan heula izin Allah kuring kapoekan kuring kaburitan izin Allah matak bubar ti dieu tong kukulunu sagala rupa ge izin Gusti Allah.
Besi yang bisa nerek ngomongkan, telat wae ustad teh, izin Allah luhur. Bener tuh pak. Poe ayeuna bapak opatan nu dipayun, ieu tiluan tujuhan nu dipayun, ieu teh geus aya catetan di Lauhil Mahfudzna. Maka nu ditukang tong sirik kana nu dipayun moal urang teh kana ditukang, gerak cicing dina porsina masing-masing. Geus aya di Lauhil Mahfudzna, nana gerhana kudu ceramah di Majalengka, poe ayeuna jamna jam sakitu, poena poe anu, geus aya di Lauhil Mahfudzna, bapak bisa naon pengaturan Allah geus leuwih mulia. Tah matak jelema moal senang hirupna nalika Allah geus ngatur urang sok milu ngatur. Well. Aduh, matak la ilaha illallah. Kade Idul Fitri kamari ulah rek nyarikeun hate batur aya leungeun Pak Anto ari biwir ka mana karep. Paling kasigeung teh lamun loba pertanyaan, "Aduh, salimana mah awak teh puasa teh jadi bekah, tapi nyigeung batur teh." Gentos teh peci tah nyigeung batur. Nengang ka abdi ki pansok aya nu nanya, terus nikah cenah Ustaz? Hayang nyok aslina mah. Entong di pirusan atuh Idul Fitri teh. Ku perkara omongan umatak nyigeng ka batur. Islam datang, tong nyaritakeun imah ka jalmun teu boga imah, tong nyaritakeun sawah ka jalmun teu boga sawah, tong nyaritakeun kakayaan ka jalmun sangsara, tong nemong-nemong kongkorong ka jalmun teu boga imeh. Bae ni mah batur Idul Fitri teh. Areudan, ngirujit. Nyambur oge deuk Idul Fitri pingol sakit digibrig-gibrig hayu urang kalatan. Aing mah kitu. Nanaonan kitu. Berarti geus langit la ilaha in. Apaan segala rupa ge bagian tina takdir Allah, segala rupa bagian tina izin Allah, segala rupa bagian tina catatan Allah. Urang mah manusa ukur ngajalankeun mata gerak piceun panyakit hate nu ngaran panas ku takdir batur, berarti bapa teu narima kana takdir batur. Well. Ari heueuh. Anggur teangan hikmah na. Lamun di dieu aya bapa-bapa sangsara, ibu sangsara, hareupeun Allah mah mulia. Naha nu sangsara mah moal ditanya harta dipake naon? Moal nu sangsara mah. Ayeuna bapa sangsara barang dahar ukur jeung uyah, hampura jag-jag geuning awak, tuh lalajon nu beunghar daging ti mareto setruk geuning. Nya aya hikmah. Ibu boga salaki goreng beak ti karep, nyeleutik nyepe cekrek. Teu kudu riweuh untung hareupeun Allah. Palebah mana untungna? Anu goreng mah satia hirupna. Moal pernah hayangan selingkuh, naha teu diheung paayeuh. Tapi lamun ibu boga salaki kaseuk ngareng pareng koneng, mun dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga ustad nanagerhana. Tah hampura tong sombong-sombong teuing. Naha kunaon nu geulis loba nu bangor? Naha kunaon nu bangor loba nu geulis? Siga namah Mang Daday asa aing hade rupa gunta ganti kasasaha tungtungna jadi cilaka. Geus teu aya guratan, Pak. Anu sok bontong war teh nu kaset. Matak bisi di dieu budak ABG neangan pisalakieun, teangan nu goreng. Satia. Nu goreng mah Pak beli bade salingkuh. Moal cenah mah. Nama kieu moal. Moal daekeun. Ya bener ya. Jadi jelema beunghar hareupeun Allah di mana harta rek dipake naon eta harta. Jadi jelema pinter bakal ditanya di mana kapinteran, diamalkeun teh eta pinter. Sabab barokahna pinter adalah amalna. Lain barokahna pinter hebat ceramahna viral dina media sosialna. Lain eta mah lain, Pak, hanya bagian kecil. Tapi jelema anu barokah tina ilmu, pinter beramal, lain pinter nyaritakeun tina perkara etana. Well. Atang tong boga cita-cita ieu jadi penceramah, urang kagede. Ieu meruk teu doa. Tahajud, tahajud. Yu toong ka Cimaung ngomong tahajud. Hees. Sodaqoh, sodaqoh, infak, infak, jariah, jariah. Bibir mah bisa tapi nyebut sodaqoh, infak jeung jariah. Bandungan ku bapa poe ieu puring datang ka dieu, lain sodaqoh, lain infak, lain jariah. Nu jelas nama ngadudut ladang sodaqoh. Kapan beres ti dieu bakal aya nu ngudag panitia? Pak Ustaz, cenah punten antosan, cinta aya naon? Ieu cenah punten kagagelan. Abdi teh berdua teret Pak Era nya patah. Haiteun kadorong ku pangabutuh jamret teh geuwat. Ari heuh. Nu jelas mah amal ibadah mah bapak ibu. Nu jelas amal ibadah Pak Kades. Nu jelas amal ibadah panitia arudunan. Geus urunan teh diampupa. Geus saha cenah Ustazna nanagerhana tusan untung. Jadi balikeun al-mukarram teh naon? Al-mukarram teh nu mere, lain nu di. Ai posisi ayeuna kuring nu mere nu dibere.
Waduh. Cicing-cicing ya. Kurang ngolah pikiran. Jadi itu ilmu mantek, Pak. Mantek, mani, bayan, balagoh, nukaran itulah. Al-mukarom teh nu mere, lain nu di posisi, Pak. Ayo, nah kuring iya nu mere, nu di bere. Pernah atau makin nyebut al-mukarom? Al-mukarom, nana gerhana, koream, urang kudu mere. Koream. Pepeker bapak-bapak, al-mukarom. Di dia, Pak, posisi urang seti balik. Matak hakikatna lain ibu lain bapak nu kudu ngahargaan kuring, tapi kuring kudu ngahargaan ka ibu jeung ka bapak. Naha lamun eueuh jamaah nu datang na urang deuk ngomong jeung temok? Sahebat-hebat teu ceramah popok-popok ibu-ibu jelema kursi kosong kabeh ngomong jeung saha sih eta? Jadi nu kudu dihargaan teh lain kuring. Kuring ngahargaan ka ibu jeung bapak. Nuhun ibu parantos sumping rurumpaheun di ieu tempatnya. Sing jaranten ka saya. Iya asli nah, kudu lobangan nuhunkeun batur, lain batur kudu nuhun ka urang. Nu kudu suntangan, lain ibu bapak ka kuring, kuring ka bapak. Kuring ka pakades, pakades susana aya meureun 47 kaulih. 547 nya. Nya kaciri tina kumis da. Nah, abdi mah 40 can aya kumisan. Pakades 447. Berarti pakades teh lamun posisi di rumah tangga, abdi teh adina, pakades teh lanceupna. Wajar teu pakade suntangan ka adi? Teu wajar, kurang ajar. Justru adi kudu suntangan ka lanceuk. Mak tak hampura poe ieu posisi ieu akhlak nu kudu dikaluarkeun. Kuring rumah sabudak ora, berarti kuring kudu suntangan ka pakades lain pakades ka kuring. Hese nya bae. Bapak-bapak kantenan, bapak-bapak nu dipayun, langkung sagala ganebatan kuring elmuna pangalamanana sapinter-pinterna barudak masantrena laluhur 16 taun. Kade ulah poho kana ilmu kolot, sebab kolot teu masantren tapi boga pengalaman hirup, urang masantren tapi can ngalaman tina lelang masantren. Bener. Matak anger, uli hargaan mah nu saluhureun. Matak kade ah, bubar itu dia ulah suntangan. Ulah. Komo menta berkah, teu boga. Ustad nyungkeun berkah, teu boga. Teu boga ampuh komo. Ustad nyungkeun barokah, teu boga. Da barokah mah al barokah tuh buat jadi telohir nyian alus hasilna alus taeta barokah nyian alus hasil iya pengajian alus tuh pak sing cenawan hasil nagus pengajian berarti masjid kudu angus bener ceramah kuring lamun dianggap alus berarti hasilna lain keur bapak keur kuring asli tuh teh ibu di jilbab alus naon hasilna teh di jilbab mending bawel wae mending kana gusi beki wae. Geuning teu kaurubat tur nyeun kasalahan diomongkeun wae, nanti izin ku jilbab eta. Berarti ieu jilbab lain barokah, Pak. Musibah. Pan jilbab teh munian, artinya ibu teh kudu bisa barokah jilbab teh munian, munian celina, munian panona, munian bibirna. Jilbab gede ngagu goreng batur, jilbab badak kana gosip beuki, jilbab badak teu kaur batur salaki meresa eutik, polotot-polotot teh di mana eta jilbabna? Bapak-bapak buat kemah ngadengin yuk beri karet ketung lebok tak lebok ya barokah ma'al barokah tuh wajah dia telah air nyen alus hasil alus bapak sholat naon barokah natina sholat kamari jakat naon barokah natina aku jakat tak iya barokah teh hasil sa'ngus mun urang sholat ayah hasil lah tapak sholat paingan batur tekabita ku sholat urang da sholat urang mah oh dikabitaun batur pasya wae kadulur te akur wae jeung tatangga rompah wae beda-beda wae burger wae atau dimana eta sholat bener Matak la ilaha illallah teu aya nu nafirkeun Allah teu aya nu minterkeun aya Allah teu nu ngabeunghargeun beunghar pinter sagala rupa wijin ti Gusti Allah. Maka terakhir walillahil ham jelema anu kembali kepada kesucian hiji Allahu Akbar leungit kasombongan hirupna dua la ilaha illallah leungit pengakuan dina hirupna teu butuh disanjung teu butuh dipuja teu butuh dipuji teu butuh diaku-aku acan sabab amal urang lain keur batur amal urang teu butuh dicatet batur tapi amal urang butuh dicatet ku Allah matak pangalusna jelema lain hareupeun jelema tapi pangalusna jelema aya amal anu disumputkeun hareupeun Allah. Iya pengajian nemrak tuh pengajian nemraknya kawan anak ngabri angawasan nemrak tuh nu amal ibadah anu temen nemrak anu tidak datang
ibu-ibu yang masak nyumputnya. Kurmoy salaki datang, nah hatu pengawasan, teu acan gadung izin ti bapak, urang hariwang ieu nu datang. Marenta izin heulang teu. Lain baralik ta tadi. Salaki barang datang balik usaha bari ieu geus setengah genep. Ka mana cenah bebungu pamajikan datang ibu. Di mana imane? Sangu owo pasak acan geus pangaosan nepi ka riwo. Aduh, pangaosan buat sabal-bal teuing. Naon maneh salaki hidup biadab teu kafir make jeung nyaret pangaosan. Awewe mung eleh. Nya banyak. Cik kuring oge, Pak. Situ percaya. Iya pangajian, neangan kealusan, neangan kagorengan. No bener. Neangan kealusan, neangan kagorengan. Neangan kealusan ya. Sumber cek bapak, sumber cek ibu. Di mana sumber kealusan? Ti Allah. Di mana sumber kagorengan? Ti kuring. Maka hakikatna jelema ditutup dengan dini pidato. Nu alus eta ti Gusti Allah, nu goreng tina hawa nafsu kuring. Itu Pak. Sepakat kabeh neangan kealusan. Jadi bubar pangajian tong coba-coba ngomongkeun kuring. Da bapak teh neangan kealusan, geus lain dek de neangan gorengna kuring. Jadi lamun beres ti dieu. Nah, Ustaz kitu teh di kopiah berarti bapak lain neangan alus, neangan goreng. Atuh engke terus ngomongkeun jadi jempling. Dua. Walillahil hamd. Dibalikeun sagala puji ge kagungan Gusti Allah. Mata hirup tong asa kapuji da kabeh ge puji mah Gusti Allah. Inilah makna tina Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Leungit sombongna eueuh pengakuan hirupna, walillahil hamd teu waleh bersyukur ka pangeranna. Kakara Idul Fitri teh eta. Sahur panitia aya masjid anu can beres. Bade aya gelar korban, Pak. Pak, ke mana panitia tadi teh anu ngahareos ka abdi teh? Sao, Pak? Gila. Aduh, teu boga duit. Mana panitia anu ieu na teh sorban anu saha we? Aya. Aya tadi ngahareos cenah aya nuju ngabangun masjid cenah tos 3 taun. Tos 3 taun ayeuna nuju finishing. Ya eta mah anu aya deuk sabaraha we urang kaluarkeun atuh urang mah cenah teu gaduh bae teh moal ditempok. Sok. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wa. Aya Pak. Saya buat teraskan. Sallallahu ala. Pak ya Pak. Muhammad ngiringan Pak. Sallallahu ala. Teras. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Raskul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fatah, ya Alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, paparin abdi kasalametan dunia miwa akhirat.
Salametkeun ucapan abdi, salametkeun lengkah abdi, salametkeun pikiran abdi, salametkeun hate abdi, abdi sadaya. Dunia miwah akhirat keur abdi, abdi sadaya. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, tuntun abdi, aping abdi, jaring abdi, jaga abdi, riksa abdi. Abdi tewala kaya naon-naon tanpa kekuatan ti ilahi robbi. Abdi lain sasaha, lamun lain disasahakeun. Abdi lain sasaha, lamun lain anjeun nunakdirkeun. Abdi tewala kaya, lamun lain anjeun nempaparin kakiatan ka abdi, abdi sadaya. Rabbana zalamna angkusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lana kunana minal khasirin. Ya Allah, tong digolongkeun abdi-abdi sadaya jalma-jalma anu rugi. Boga harta teu disodakohkeun, boga umur teu dimanfaatkeun, boga ilmu teu diamalkeun, boga kaimanan tapi teu dijalankeun. Abdi nyalindung ya Allah tina kahirupan leungit barokahna. Abdi nyalindung ya Allah tina ucapan teu seukeut jeung patokanana. Abdi nyalindung ya Allah tina ilmu anu leungit manfaatna. Abdi nyalindung ya Allah tina umur anu datang abuntahna. Abdi nyalindung ya Allah tina leungit kasalametan ka diri-diri abdi-abdi sadaya. Mugi-mugi ya Allah anjeun mantena Allah nu Maha Rohman jeung Rohim pikawelas pikanyaah abdi-abdi sadaya. Rabbi gfirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, paparin panghampura ka ibu jeung rama abdi, paparin panghampura ka aranjeunanana, salametkeun aranjeunanana dunia akhiratna, panjangkeun yuswa aranjeunanana, sehatkeun lahir jeung batinna. Di antara urang aya ibu rama anu tos ngantunkeun, ya Allah, tempatkeun di tempat nu pang mulia-mulia-na, tempatkeun di tempat nu pang sae-sae-na, pikawelas pikanyaah ya Allah saperti aranjeunanana mikanyaah ka abdi-abdi sadaya. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, guru-guru abdi sadaya salametkeun aranjeunanana dunia miwah akhiratna. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, pamimpin-pamimpin abdi sadaya jaga riksa aranjeunanana, saekeun manahna, lempengkeun niatna, lembutkeun jiwana, saekeun dina peribadahanana. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, bersatukeun umat-umat Islam sadayana, ulah aya bancang pakaduhna, benceng calengna. Mugia abdi-abdi sadaya nunamina umat muslim, umat islam, saiman, saquran, sakayakinan. Moga-moga anjeun ngawujudkeun ngahiji abdi-abdi sadaya sareng jungjunan abdi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah, Ya Rabbal Alamin. Subhanakallahumma rabbul izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tisim kuring sakit nu kapihatur bobo sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana para leun anu kasuhun ninggalin di pamrih hampurana tetedda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fisabilil haq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka kersana al-mukarram Ustad Nana Gerhana. Mugi-mugi naonan rupi anu dugikeun pituahna nasihatna ageung manfaatna kanggo urang samudayana. Alhamdulillah acara tigawi dugi ka akhir parantos rengse kalayan aya dina kalancaran. Tijisim abdi sareng prabat anu bertugas